Dongeng gagak hayang jadi merak. Bunga mawar nu si Ewing getol dirawat tiap poe. Assalamualaikum wilujeng enjing sing sarehat tiap poe. Alo orang sadaya ti kelompok 2 bade ngadongeng cerita nyanggaan sakadang gagak anu hayang jadi merak. Yuk urang ngawitan. Zaman baheula ge baheula pisan di Jeleuweung geledegan aya 2 tangkal kiara. Eta tangkal teh kacida gedena. Parenehna ngarendeng di sisi sampalan. Ari sampalan teh paranti sato jarah nyatuan. Eta kiara sok dipake panonoban bangsa manuk. Anu hiji panonoban bangsa gagak, anu hiji deui panonoban bangsa merak. Kacaritakeun di antara bangsa gagak aya hiji gagak muara, gagak jalu. Keur meujeuhna balak senteng. Ngaranna si Candrika. Sanajan umurna ngawar keneh, Candrika mah loba onjoyna. Awakna leuwih kuat jeung keker. Euteukna oge leuwih pinter deui. Sakabeh gagak di eta leuweung geus boga sangka yen dina hiji mangsa si Candrika teh bakal jadi kokoot gagak gaganti kokoot gagak nu ayeuna anu umurna geus kacida kolotna. Anu matak si Candrika pada gajenan, pada ngalem jeung ngadama-dama. Tapi dina hiji mangsa mah aya nu aneh. Si Candrika teh beda ti sasari. Anu tadina lincah luluncatan dina kiara, ayeuna mah jadi cicingeun. Anu tadina hegar ngelak, malah sorana oge sok pangtarikna. Ayeuna mah tara kadenge sorana. Ngabatem siga nu keur puasa nyarita. Gawena ngan ukur cindeteun, mencilkeun maneh dinu buni. Kabeh bangsa gagak ngarasa heran. Kunaon atuh Candrika teh? Hiji oge teu anu nyahueun sabab musababna. Ari sababna Candrika teu daek beutus saha. Ditanya ku itu ku ieu teh anggar ngabatem. Keun bae antukeun ulah diganggu. Meureun keur mangsana mangkat birahi cek kokolot gagak. Teu umum olot cek gagak sejen. Anu keur mangkat birahi mah biasana sok leuwih motah. Sing ingat si Candrika mah lain gagak biasa, tong disarwakeun jeung gagak biasa-biasa atuh. Kokolot gagak netelakeun yen anu boga kaleuwihan mah biasana sok loba kaanehanana. Gagak-gagak sejen ngahaminan nya ari kitu teh mah cenah. Antukna mah si Candrika pada ngantepkeun engke oge cager sorangan cek kokolot gagak yakin pisan.